gitu kan? Genah di alam kubur teh ladang ngaji, ladang hadir dina pengajian, dina muludan, dina rajaban, itu kan? Ladang mudak-mudak nu jadi guru kaditu kadie, itu kan? Nggak ladang baca Quran, ladang solawat, ladang sodakoh, ladang munggah haji, ladang umroh, ladang jarah kapara nabi, kapara wali, kumu kejungjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nu meunang ripuh teh, ripuh teh, tangke bakal tibalik nyebut nake ya, nu tadina kudu ciga kuring jadi lain gitu kan. Jadi itu tuh jadi anjeun nu bakal ngomong teh ya, di alam kubur mah tah makana kudu ciga kuring. Ngeunah di alam kubur teh kitu. Di mana geus nyaho mah ka Allah ka Rasul. Ya. Hayang berjuang teh. Nanyakeun naon garapeun abdi? Teu kan? Nahon anu kedah dikorbankan ku abdi, abdi teh kedah kumaha kitu. Nepi ka siap, nepi ka paeh, pan nepi ka kitu. Aye geus nyaho mah. Tong boro dititah salat, urang haroream keneh dititah salat teh. Komo salat subuh mah, mani haroream titah salat teh nya. Ya, komo titah salatna berjamaah di masjid, ini haroream pisan, komo masjidnya jauh mah, komo bari hujan mah, kan? Nah, boro-boro dititah paeh ya, kakarak dititah salat ge geus embung, dititah puasa geus embung, gitu, titah ngaji geus embung, gitu kan? Kumalamun titah paeh, paeh sih di jalan aing. Gitu kan, ampun para luhur gitu kan ya. Ai nunggus ngarti, nunggus ngarti mah nunggus cinta ka Allah ka Rasul. Pengorbanan teh amis teh gitu kan. Lamun bae ayeuna nepi ka nemahan pati tapi dina ku maula ka pangeran gitu kan, dina taat kanu jadi Rasul. Ah, eta teh mangrupakeun udagan hayang kitu paeh teh. Hayang paeh keur kumaula. Hayang paeh keur berjuang. Gitu kan? Jelema mah arek paeh. Gitu kan? Ngan keur kumaha arek paeh teh kan rupa-rupa. Aya nu paeh keur radio TV, aya nu paeh keur gaple, aya nu paeh keur main bola, keur badminton, kan rupa-rupa. Gitu kan? Rupa-rupa. Aya paeh keur lacur, aya paeh keur judi, aya paeh keur mabok, tuh kan? Aya paeh keur mikiran dunya, rupa-rupa. Aya paeh arek sararea, arek, arek. Nu soleh, maot. Anu teu soleh, maot. Mukmin, maot. Kafir, maot. Kabeh, dek maot. Tah jelema anu geus cinta ka Allah ka Rasul, cita-cita terakhir di mana maot hayang keur ku maula nu sabener-benerna ka pangeran. Gitu kan? Eta cita-cita rata. Lain teu capek ngaji teh, capek. Lain teu tunuh, tunuh. Lain terugi, rugi. Ada rugi duit keluar. Benar ente? Dan ngaji teh lain yang duit. Ngaluarkan duit ngaji teh. Benar ente? Tuh. Komola munu gajihna letih. Apan dibagikan jeng huapna. Kan? Hedai jauh mah atuh da teu bisa ku lempang, teu bisa ku sepeda. Minimal ya kudu naik angkot, ojek gitu kan. Hek loba jadwal teh aya rajaban muludan mah. Bener henteu? Tuh. Hah? Tapi ari geus cinta kumaha? Berkorban teh atoh. Boga gaji saeutik oge asal ayeuna
aya keur ganyel beuteung we gitulah. Itu malah kapeung-kapeung teu perlu sangu wae naon asal asup kana beuteung da geus asup kana beuteung mah geus seubeuh gitu da. Mesing ditawaran gepuk oge anger emang di dahar. Bener henteu? Ah, gitu. Bungeuh teh. Bungah ku korban duit, bungah ku korban waktu, bungah ku korban tanaga, gitu kan? Nah, make bungah sabab ieu teh dina ku maula ka Allah, dina hal nu dipikarido ku Allah. Aing teh boga harepan meunang ridona Allah, dipikadeudeuh ku Allah, dipikacita ku Allah. Pon kitu deui ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beh dituna bakal menang surga. Aing mun paeh oge menang surga gitu kan. Ngekeuweuk duit mah hantem dikumpul-kumpul gitu nya. Ah aing mah da lebar dipake ngaji mah mending kena ayeuna mah tong ngaji meh duit ngumpul gitu kan. Gitu kan uing bareng jadi jelema beunghar. Pikir-pikir mun aing paeh kumaha gitu kan. Da eueuh nupaeh mawa duit eueuh. Sugan sapera ke mawa duit eueuh. Malah kacatur cenah paeh mah mawa boeh ah da teu kabeh henteu. Anu titeuleum ge di laut tuluy dileg-leg lauk euy. Eh, nu dileg-leg buaya gitu kan diboyahan teu. Henteu. Anu dibom, anu nepi ka hancur, anu nepi ka rag-rag tina kapal aja. Rag tina kapal, malah teu kapanggih. Ya, coba diboyan teu. Malah aya anu karuang. Dina jero guha keur ngali keur digawe ditu. Burusu teh karuang, karuang geus we di ruang. Daripada di kali deui mah hese. Engke di ruang deui geus eta mah sia mah. Teu kan. Masya Allah, tadi boyan boyan aja, tadi bawa boyan aja, kan? Ting di mana kuburan anak uge? Tuh kan imam galib nawe umumna umat Islam, lamun mawate di boyan gitu, jadi lamun mawate mawa boy galibna, gitu kan? Galibna. Tapi dah loba nu teu kitu deh, gitu kan? Hai urang paeh teh rek kumaha kitu rek bisa mastikeun mun urang paeh rek diboehan ku nu hirup teuing. Paehna ge teuing keur kumaha teuing keur di mana? Kumaha lamun paehna rek-rek tina pesawat teuing di negara mana kecemplung teh, ya kan? Ka laut teuing di mana mah kitu kan? Coba tuh, ya. Pantenya hanas ku urang dikekeuweuk dijagokeun boga duit teh kitu kan dikumpul-kumpul hos epae di bawah henteu manfaat keur waktu hirup henteu dipake ku maula ka Allah henteu coba geus pae di bawah henteu manfaat henteu keur hirup oge ditumpuk-tumpuk teu manfaat dieun tuh. Jelema anu ngarti komunu cinta ka Allah ka Rasul mah lain kitu matematikana. Lain kitu matematikana. Lain kan? Lain kitu. Kumaha matematikana nu penting meunang ridho pangeran dipika welas asih ku pangeran beh dituna dipika cinta ku pangeran bisa pangih engke jeung pangeran gitu kan? Bisa ku maula ka pangeran gitu kan. Eta tah popokona teh hirupna teh kitu, hirupna teh kitu ya. Eta boga tanaga dipake ku maula, boga waktu di pangeran dipake ku maula, boga gitu cerdas dipake ku maula, boga jabatan pake ku maula, boga harta banda pake ku maula gitu ya. Teu aya tersirat dina pikiran keur numpuk-numpuk harta teu aya. Teu aya dipake ku maula kabeh kitu matematika. Jelema anu cinta ka Allah ka Rasul mah jelema anu nyaho ka Allah nyaho ka Rasul. Ya. Allah, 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 Allah. Allah, Allah, Allah.
Masya Allah. Loloban aja lemah katipu. Katipu ku dunya. Resep numpuk-numpuk dunya. Teloloban aja lemah gitu. Garilaun. Meningali kanu ahli pengajian kalaka beak duit nate. Ya. Budak-budak guru nak kau ditukar di budak-budak tapi kata hees gitu kan. Ya. Garilaun etete. Ngaruh rugi maneh, ya. Ngaruh rugi maneh nu kitu teh. Kawas kuring mah untung boga gaji seutak seutige nyangsang, kuring mah jadi emas, jadi duit segala rupa tuh kuring geus boga 100 juta, kuring mah ayeuna geus nambahan sataun-sataunna teh geus boga ayeuna 500 juta, geus boga 1 miliar, 2 miliar, 10 miliar sekian pun 100 miliar dan sebagainya. Siga kuring tong ciga maneh hirup teh maneh mah boga duit boga gaji mesin gede ge aya hantem-hantem teuing mah dipake ongkos ka pangajian ka ditu ka dieu apan ngabeakan maneh mah kitu kan teu nyangsang maneh mah teu boga tanah ciga kuring teu boga imah ciga kuring teu boga duit loba ciga kuring maneh mah kitu da maneh mah hantem dipake ngaji we rada bekah duit teh meuseun ngayakeun maneh mah muludan. Ayakun rajaban maneh mah gitu kan? Kalau lebih gede deh, dia akan korban lagi kan? Gak ada rugi maneh mah gitu kan? Bekah deh, boga duit, pakai umroh, pakai mau ngahaji maneh mah, gitu kan? Nek ira hanyang sangna atau imaneh? Nek ira bengharna maneh gitu kan? Kudu juga kuring, gitu. Kuring mah geus boga sekian miliar, kuring mah tuh imah halus, kuring mah, gitu ya? Apa siga bener matematika eta teh? Siga bener. Kudu siga kuring, siga kuring, siga ho sepae. Ai ho sepae, ayeuna mun geus paeh asup ka kubur kudu siga satu euy. Gitu kan? Tadi kudu siga kuring, ai ho sepae. Hah? Geus ditumpuk-tumpuk, dibanggi geus loba, tanah geus lega, imah geus alus, mobil ge wah aralus gitu. Perhiasan wah dipetian. Teu sirikna mah kiloan emas oge. Allah. Oh, sepae, tadina mah keur hirup kudu ciga kuring, ai geus hos pae kudu ciga kuring. Busi ke alam kubur, mana duit? Mana tanah? Mana sertifikat teh? Mana emas? Mana perak? Hah? Mana mobil? Mana jabatan di alam kubur teh? Mana? Eueuh. Har atuh kitu mah sarua jeung manehnya wing teh. Mana ge mun paeh kitunya? Ha sarua. Eueuh teu boga nanaon dunyana jadi anu loba nu beunghar eueuh nu dibawa anu sangsara ge eueuh nu dibawa jadi sarua palebah dieu degan menilik kana urusan kadunyaan sasalaman uing jeung maneh teh sarua geuningnya hah jadi teu bisa nyebut sekudu siga uing teh da uing jeung maneh teh sarua nah ke bakal aya beda bakal aya beda. Anjeun bakal bisa ngomong tak kudu jiga uing ayeuna mah di alam kubur teh. Gitu kan? Genah di alam kubur teh ladang ngaji. Ladang hadir dina pangajian, dina muludan, dina rajaban. Tu kan? Ladang mudak-mudak nu jadi guru ka ditu ka dieu, tu kan? Ngaladang maca Quran, ladang solawat, ladang sodakoh, ladang munggah haji, ladang umroh, ladang jarah ka para nabi, ka para wali, komo ka junjungan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nu meunang ripuh teh ripuh teh tangkem bakal tibalik nyebutna ge. Ya, nu tadina kudu ciga kuring jadi lain gitu kan. Jadi itu tuh, jadi anjeun nu bakal ngomong teh, ya di alam kubur mah tah makana kudu ciga kuring. Ngeunah di alam kubur teh gitu. Kan? Lamun ningali kana
kekayaan dunia, kenikmatan dunia, apa sarua kuring jeung maneh teh geus paeh maleh. Nu beunghar sarua, nu sangsara sarua. Ngan di alam kubur, gitu kan, nasibna di alam kubur anu korban nu ripuh di dunia dipake ku maula ka Allah, bahkan sangsara harta bandana teu boga karena beak dipake ku maula ka Allah. Eta di kuburna kabeh jadi kenikmatan, hisabanana saeutik, gitu kan. Coba ayeuna nu beunghar, nu beunghar jadi pejabat tinggi, kan? Haos maot sarua tina sisi ninggalkeun dunya mah ngan di kubur kusabab waktu hirup di dunya teu kumaula ka Allah, gitu kan? Mung rugi waktu mung kacongcai hayang keur hawa nafsu we kabeh, waktu keur minuhan kahayang nafsu, gitu kan, harta keur minuhan kahayang nafsu, gitu kan, tanaga pikiran harta banda keur minuhan kahayang nafsu, tuh eueuh keur Allah eueuh keur Rasul eueuh dipake ku maula ka Allah entong. Oh, PK itu tenanawan lah ngaji ngantong peting tui, ya kan? Tenanawan lah ayana sholat, sholat ngan kudu gancang, kok mau taraweh manya, ya kan? Kayak dibere udut garpit, deh ke imam deh bandi Allah imam deh, ya? Ada imam lagi sarua deh, tenang, tuh sip lah gitu kan? Ah gitu. Tuh sedekah neangan numpang seutikna gitu kan, mun aya saku opat teh jang, mun aya saku opat rek sedekah teh disupak capa heula dipikir-pikir di mana nuna duit numpang numpang leutik. Laras ece akur akur dah gitu. Nah, aikeur Allah mah kitu. Teu koret. Ari keur minuhan hawa nafsu mah meni hayang seubeuh, teh hayang bentet. Kan ngarasa teu cukup wae, teu cukup wae, teu cukup wae, teu cukup wae. Masyaallah. Aye sakalieun ngoprek HP, muka HP diitung-itung teu karasa geus sajam. Cing nu sajam teh pake shalawat nariyah. Panmung yuah urang salawat nariyah sakeun sakumaha lamina urang sajam mung teh mina asa hubul teh pake ngoprek HP sakali muka eta HP sajam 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 gitu ngobrol jeung babaturan meusan tahu-tahu geus sajam 2 jam kitu cetrek ningali TV tahu-tahu geus sajam 2 jam kurang keneh eta teh kurang keneh eta teh leres. Nya, kan? Ini orang ngawas Qur'an atuh. Sakumaha lamina? Urang sajam, meni seungah. Eungap, dada teh jelas sesek siga nuku corona we. Pan corona teh cenah matak sesek cenah kana napas. Siga nuku corona we teh diajak maca Qur'an sajam we. Masya Allah, masya Allah. Teh, ari keur ka Allah begitu. Naon nu jadi sabab? Naon jadi sabab intina mah kabehanna ge teu nyaho ka pangeran we teu nyaho ka rasul. Da mun nyaho mah ka pangeran ka rasul kumaha ari pangeran teh? Kumaha ari rasul teh gitu kan? Apan ai pangeran mah sampurna sagalana. Rasul sampurna sagalana di mana ati nyaho kana kasampurnaan sesuatu, gitu kan? Maka pasti ati bakal condong, ati bakal cinta, ati bakal ngagungkeun, ati bakal sono, geus sono mah, geus cinta mah, siap berkorban demi yang dicintai olehnya. Tuh. Matak lamun ngaji, ulah tina bab salat heula. Mampatahan budak, tong tina bab salat heula. Keun bae budak ayeuna awalna teu daek salat, gitu kan? Keun we budak mah kitu teu puasa. Keun we heulaanan, sabar we sabar. Ngan budak kudu diajak ngobrol, dongengan tentang Allah. Dongengan tentang Rasulullah
Salam. Dongengan budak teh ajak ngobrol gitu kan. Tak engke nyangkrung dina ati. Tuluy mimiti nyaho ka Allah. Oh, gitu kan. Tuluy sono gitu kan. Solo diajarkeun ngadoa ka pangeran, sok ayeuna ngadoa ja gitu kan. Ya Allah gitu kan. Dibimbing ku urang, ku bahasa urang. Dibimbing ku urang ku bahasa urang. Ya. Tah anak teh otomatis geus kitu mah, gitu kan? Diajak urang salat yeuh, urang netepan ngadoa ka Allah, da geus nyaho ka Allahna. Jol tilik-tik, jol rajin. Teu ka pangajian budak teh jol, gitu kan? Cinta. Jol hayang masantren ti budak keneh. Hayang nalar Quran ti budak keneh. Matak naon sababna jaman sahabat tabi'in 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 baheula budak leutik loba nu jadi ulama ti budak keneh. Loba nu jadi wali ti budak keneh. Ahli saum, ahli tahajud ti budak keneh. Hafal Quran, ahli wirid Quran ti budak keneh, wirid salawat, dikir ti budak keneh. Naon nu jadi sababiah kitu? Sabab, kan? Cara ngadidikna teh mimitina sina nyaholah kasaha. Ka Allah. Terus sina nyaho ka sade? Ka Kangjeng Nabi Muhammad sasab. Keseheulanan dua we heula eta sabab ieu teu mata holang dua kalimah syahadat. Kan? Berlianana dua kalimah syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah Allah tah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallam rasul tah. Pan dua syahadat teh. Hiji ka Allah, dua ka saha? Ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dongengkeun. Dongengkeun. Da geuning ari didongengkeun mah si Andi jago tutugan. Hebat eta silatna cenah. Gitu kan? Pan sakitu hebat eta silatna gitu kan? Nepi ka kolot. Budak kabeh resep baheula mah can aya TV gitu kan. Benika jadi rutin ngadengekeun si Andi jago tutugan teh. Lain gitu kan? Gitu. Oh. Masya Allah. Masya Allah. Jadi ku dongeng numawi Nabi urang sadayana Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipiwarangku Allah ngadongeng kan waksusil kososo Muhammad ngadongeng kayaknya itu kan dipiwarang jungjunan teh ngadongeng ku Allah batak jungjunan teh gitu ka kaum teh ka umat teh ngadongeng weh nyarioskeun naon nyarioskeun kasampurnaanana pangeran nyarioskeun kasampurnaanana agama itu kan dongeng ke ya damel rasul ayo Rasulullah sok ngadongengkeun kasampurnaan dirina tara rasul tara teh tara nguningakeun tapi ku sabab jungjunan mapan sampurna teh ya barang breh katinggal ku jalmi-jalmi ku para sahabat katinggal sampurna jungjunan teh gitu ya ke anu ngadongengkeun tentang jungjunan teh saha para sahabat kayak ngadongengkeun teh kitu jeung jeung mah nyarios tara nyarioskeun kasampurnaan anjeunana na tara anging sewaktu-waktu dina tahadus bin nikmah gitu kan atana pi mantenanana nguningakeun pernyataan ti Allah gitu kan lungsur ayat Quran contoh wa innaka la'ala khuluqin 'adzim panima dawuhan Allah gitu kan yens wa innaka jeung saestuna hidup Muhammad la'ala khuluqin azim eta demi hidup teh aya dina akhlak anu kacida agungna tapi kan ieu mah nyarioskeun dawuhan saha dawuhan Allah dengan sanes muji nyalira sanes barang para sahabat nguping kana pujian ti Allah ka nabi urang sadayana para sahabat mah tos tipayun ninggal karena keagungan akhlak Nabi. Memeh ayat dilungsurkeun teh ka Nabi gitu kan.
sahabat mah tos langkung tipayun ninggal karena keterpujian akhlak Nabi. Da akhlak Nabi mah sanes terbentuk sabada diangkat janten Rasul. Keagungan akhlak Nabi mah tiborosot oge, okay? Tiborosot. Nah jadi euy. Nah jadi euhan. Ah beratun teuing atunya. Ai nyarioskeun Rasul sakitu agungna beurat euy. Teu mampuheun speaker ge euy. Teu mampu. Jadi jungjunan kapena tiborosot oge jungjunan atas istimewa. Tos istimewa. Keur murang kalih tos istimewa teu sami akhlakna sareng murang kalih teu sami, gitu kan? Bisi dianggap sami, ya. Mata geuning kembar ieu. Aya anu penceramah nyarioskeun seolah Nabi teh keur murang kalih mah sarua we jeung budak umum gitu kan? Kan? Innalillah wa inna ilaihi raji'un. Nabi urang mah teu sami ti borosot, Nabi urang mah keunggulan, kemuliaan, keterpujian akhlak teh tos terbentuk Nabi urang mah kitu. Nah, jadi sanes anyar-anyar kupedah diangkat janten Rasul, Nabi urang teh jadi we terpuji. Ye, maneh mah ngajina hees. Ai maneh kumaha ngajina eta diheula maneh bet kitu. Mun abdi gosok ngaos kitu kan basa di Cilua ge ngiring ngaos. Hees maneh mah. Cirina kumaha? Manya paham maneh jadi kitu. Hah? Jadi eueuh deui itu. Ya ah, urang uih we ah. Teu kuateun yeuna speakerna teu kuateun. Tepak mah aya. Kudu ditepak heula eta weh. Ciga antar Jawa digedi kakarak muncul gitu ya. Aduh, Masya Allah. Tah kitu nya. Masya Allah. Masya Allah. Masya Allah. Tah. Itu Isra Mi'raj teh Allah Ta'ala badhe nguningakeun, ya kan? Karena maha sampurnana Allah, maha sucina Allah, tina segala sifat kekurangan. Oge badhe nguningakeun karena keunggulan, keterpujian Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam oge kaluhungan pangkatna. Ngan rek ngadongeng ayeuna mah waktuna teu mahi. Ini mah urang heese lah we. Oke, urang teruskeun deui. Ya. Gitu sayonara, sayonara. Paturai. Sapunya repegat simpai paturai patepang deui. Moga-moga ya acara singa wujud jadi sagala kasayan. Pikeun urang sadayana oge pikeun muslimin muslimat sadayana Allah boh di dunya boh di akhirat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.